Pep. Pucat. Kenaon euy? Iya, biasa ngurus lauk, euy. Oh, ngurus lauk. Ieu teh ieu peternakan tim Berol teh anu kamari. Oh. Produk Berol biasa we kieu lah, saya pelakan itu pelakan lauk ya. Oh, di pelakan lauk. Pelakan lauk. Halusnya. Gapi. Heeh. Terus aya ciklit. Ciklit. Cupang. Iya, cupang. Tim Berol teh. Oh, ieu meni harerang kieu mang Ep. Oh, nyanya tuh sebenarnya kieu. Berat ke kebersihan eta tadi ieu. Oh. Heeh. Oh, ieu keur kebersihan eta nya. Nya. Cik atuh jelaskeun mang Ep, ieu ari-ari tengna teh ieu fungsi-fungsina teh keur naon wae ieu teh. Nu mana? Tah ieu cik kieu gede ieu naon ieu? Oh, ieu. Nah, ieu ge anu cucuan timurip oge anu Mang Ije ieu teh. Heeh. Ieu nu nijar. Heeh. Biasana kieu si ieu teh kan teng ieu teh. Kawin. Oh, kawin ke. Cik kumaha coba. Tah, iya kali-kali. Kumaha. Tah, ieu nu bikangna, tah ieu jaluna, tah ieu aya burayakna. Mana? Tah, leutik kecil itu. Tah. Cici. Eta. Mana sih si laut leutik? Katingali teh nya di dieu. Tah, kecilnya. Tah, si burayakna. Oh, heuh bener, aya. Tah, ieu aya keong. Nama teh kurang lempot, kurang katempot jadinya mah mah. Ayah juga nama kela. Tahu, oh, bener ayah. Oh, ada anak-anaknya masih berayak ini. Oh, mun misalkan geus rada gede kumaha? Jadi antepkeun wae di dieu teh. Di dieu nya. Heeh. Pindahkeun ka dieu. Tah, oh. ABG-na ye. Ada ABG. ABG lamun coba ningali. Tah, ada ABG-na tah. Heeh. Aya lauk hiji teh. Aya lauk modasan. Ieu teh lauk naon sih lah pokoknya mah keur babersih kan ieu mah. Oh, keur babersih. Keur babersih. Tapi ieu mah warnana can kaluar mah ieu mah. Can masih itu nya teh tadi teh teh nu tadi teh. Oh, mun geus rada gede mun pindahkeun ka dieu teh. Nya kecuali indungna mah di ditu we gitu indungna mah. Oh, mereka kawin deui gitu. Terus kumaha deui? Tah, ge ka dieu. Tah, ieu mah sada anu meujeuna lah, ada SMA lah. SMA. Bisa we. Oh, ieu mah geus kaluar warna. Tah, warna teh buntut tinggal itu. Oh, heeh. Oh, oke teman-teman tim Berol. Jadi meureunan kieu Mang Ep nya. Ngawinkeun di dieu meureunnya. Ngawinkeun di dieu. Heeh, geus rada gede saeutik, rada ABG pindahkeun ka dieu. Cepetan budakna. Heeh, geus katingali warnana. Pindahkan kanu itu. Pindahkan kanu itu. Wah, bener. Kita mau ngisi dia, karek di sekecil atau misalnya sekecil kecil, di pisah-pisah dari. Oh, dipisah-pisah. Jenis. Oh. Tiap jenis. Nah, oh. Jenis. Nah, nama kecil lah. Ketinggalan iwenya. Ada poek ini gitu. Poek. Cikin ketinggalan itu. Masih pak. Kira lambung rungkennya. Oh, eh lambuan itu. Iya tuh. Wis canggih. Coba. Tuh. Wih, indah bener mah Ep. Ya. Mak, cerita ini. Oh, heeh bener. Oh, lu ieu bener halus euy. Nah, ieu nu ieu halus tah. Untuk kulit mah anu ieu teh naon sih? Itu warna biru tuh. Lu biru. Biru bututna tuh. Tah kan favorit bagus, halus. Oh, blue grass mah Ep mah. Blue grass nya lah pokoknya mah. Iyalah pokoknya mah halus geus. Heeh, bener. Eh, tapi ieu mah beda ieu mah, Mem. Oh, ieu mah Iman naon sih? Ciklit. Oh, heeh ciklitnya. Ciklit di mah beda deui aja kan kebari karek nu sia di ciklit teh. Korek rek mulai kana ciklit oge. Nya, nya gapi ge mali pokeun nya. Rencana cobaan lah gitu. Oh, nyobaan ciklitnya. Iya. Oke. Okay. Tata ieu nu luhur. Mali, coba. Tah, ieu mah nu sim kuring. Sim kuring hiji lauknya teh. Main hiji pasti sa akuarium. Oh, eta lauk naon ieu? Aya spesial di dieu. Naon? Aya hurang. Kurang tapi di mana? Kurang teh naon? Udang. Oh, aya udangannya. Aya tukang nyumput, tadi teh geus megarkeun kulitna. Heeh. Megarkeun terus aya warnaan beureum eta mah. Oh, eta mah beureum nya. Oh, beureum. Oh, urang hias lah gitu. Oh, udang hias. Wah, keren mah Ep euy. Nya kitu wae. Bener. Ieu, tah, pasrahna. Masalah ieu. Masalahna naon? Ieu teh lauk cupang anu timberan oge. Nya, saha da saha? Anu Mang Amin, tanggung jawab teh. Aduh, Gusti. Di mana ke Sumatera gerak? Cul itu. Mana cik dia? Iya tah. Iya cupang iya mah. Oh heeh. Tim Berol dong, saru anu budak Berol tim Berol. Amin. Heeh iya. Simpen we nya. Simpen we ge. Oh tapi Mang Aib geuning dengan berbaik hati eta ah, daya kebersihan. Ya mada kumaha tuh demi tim Berol budak Berol nya saling ieu lah. Saling bantunya. Saling bantu we ha. Heeh. Nah kitu ha. Oh, jadi Mang Aib beureun eta keur ngabersihan anu iya. Cupang.
Cupang teka urusnya. Tanggung jawab jalan mana ke Sumatera, aduh. Nya cenah ya, ngomongna mah rek katolot cenah ngatur baturan. Heeh. Nyupiran lah atuh nya sok wae cita kali poho balikna teh bawa ieu teh oleh-oleh. Siap cenah mah aya siap. Can balik-balik tapi ayeuna. Lah saya seminggu malah. Semingguan teh balik-balik. Teh penting sok telepon cenah kumaha kabarna titip peror berdua mah aya. Alhamdulillah saya sehat. Heeh. Alhamdulillah. Aduh. Ayeuna nu ieu naon ieu mah? Anu mana? Oh iya mah. For you eksperimen. Oh eksperimen kumaha tah? Eksperimen. Tinggal dikadir, coba. Tah kita ya lauk ciklit. Kita. Oh ciklit galak teh nya. Hidup biru lah kita warnanya teh tah. Itu koki. Itu biasa komet meureun. Komet tah koki lah sih. Komet. Tapi saya eksperimen kumaha maksudnya? Kieu tah. Jadi kumaha mau dihijikeun ya lauk komet jeung ciklit gitu tah. Predator meureun nya. Ya semacam jaher mah jaher lah gitu. Maksudnya eksperimen gelut ente gitu merenya. Oh, bener. Ketinggalan ikonnya. Oh, tapi tenan naon? Tenan naon. Oh, yang beda saeutik teu wanieun eta. Gitu we paling diudag-udag lah gitu diudag tapi geger banget sih. Oh, tadi geyelnya. Heeh, tadi tuh kayak lauk sarua lauk pembersih gitu. Lauk pembersihnya. Heeh. Eta dihanap naon, Maep? Iya. Hah? Ya mah cecawan. Oh, jangan eta teh. Kuya. Oh, kuya. Heeh, tuh kuya, ting kuya Brazil, ting kuya Eropa pokoknya mah kuya we lah. Oh, anak kuya. Anak kuya. Tapi lumayan imutnya. Ah, imut halus ya, Maef. Dan kemudian di dapurnya ya, ayah capcay. Parabir nggak dia. Sama, ya. Jadi kemana, Maef, naik pembersih dahi ya, teh? Kita iya sih, ke pembersih dahi gitu. Naik pembersih lah, biasa ya, gitu. Ini iya lah, tak ngurus Jepang, kan. Oh, ngurus Jepang, ya? Oh, bener, atuh. Maef, bisa nggak ganggu, ah. Nyak itu, tuh, Maefnya, liputan ananya. Siap. Ya, segitunya. Yuk, ngomong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, sakitu we nya ti tim Peron nya mudah-mudahan ieu ternak laut teh tiasa maju nya nonton can subscribe sareng like mangga di subscribe nya like share aktifkeun loncengna supados tiasa ningali video-video anu salanjutna nya. Sakitu we mun disimpuring mudah-mudahan di video kali video ieu bisa ngahibur tim Beron sedayana. Assalamualaikum. Tim Beron. Ngahibur penonton. Oh, ngahibur penonton. Mudah-mudahan tiasa ngahibur penonton. Ya. Oke, gitu aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.